Kabi kusi kabi gam. Cek salaki teh, ayo mamah cager. Rumah sakit mah isukan. Kumaha we carana mah nu penting hate salaki bung, senangkeun hate salaki. Ngan sing kahade salaki ge ulah yang disenangkeun hungkul, kudu bisa nyenangkeun hate pamajikan. Pan cara mobil, cara kendaraan dipake we hayo servis taranya bu. Contoh ieu mah kitulah ibaratkeunana dipake unggal poe ban pucat digalei knalpot ample-amplehan ge terus dipake. Pan ku diurus meureun nya. Heueuh lah, ulah hayang dipikanyah ku pamajikan hungkul, salaki ge kudu bisa mikanyah kanu jadi pamajikan.